Aing mah sendal ke hijinya teh pegat dilah aing ah. Oh bener euy. Ho. Aing di mana? Oh, aing tes mapai-mapai Google. Goblok sia. Ya. Kenapa aku mapai Google ke sawar ya, Cok? Dia tidak dia. Aduh, Google agak capruk sama. Aing pusing nanyakeun ka jelema mun nyaho ah. Emang ka mana sebenarnya ka mana, Cok? Saya te eta daerah Bandung, eta suka daerah mana? Daerah Bandung mah lamun teh Jawa Barat, Cok. Jawa Barat. Heeh. Oh. Amun Jogja suka daerah mana? Jogja mah lamun teh salah mah Jawa Tengah gitu. Jawa Tengah. Heeh, oh, Jawa Tengah. Aing nu eta teh nanyakeun daerah kewanitaan. Daerah kewanitaan. Heeh, eta suka daerah mana eta? Daerah kewanitaan di mana gitu. Kela-kela. Lah jauh-jauh di jalan raya kan dia nih Google dan daerah kewanitaan. Heeh, aingnya Google-nya kuat cerita artinya hoan. Aing nanya ka RT dicarekan ku RT. Aduh, aing saya nyaho teh. Kela. Urang saparang urang hirup cuy, can nyaho cuy urang daerah kewanitaan cuy. Kiraku. Kapan aing daerah Jawa Barat, daerah Jawa Timur, saya hirup mararat saumur-umur. Aingnya kenyaho. Itu saja. Aduh, aing rek latihan setir. Latihan nyetir. Heeh, nyetir mobil. Nyetir mobil. Heeh. Itu kabeneran aya masinis anu eta anu setruk. Aing gantian. Aduh, aingnya. Kamari pernah diajarkeun kamari teh. Heeh. Mun peda-peda palaba lampu merah teh aing urun. Da cek nu ngajarkeun teh urun, cok, urun, urun. Aing teh urun. Aing muka panto. Suku aing teh keluar sabola. Aing rasa dupak motor. Iya, ya, Jo. Oh, Jo. Asa da naon acara muka panto suku keluar ke sabola. Oh, cete pa abi rasa atuh dupak motor, cete. Mobil mah mati guling cenah cicing oge. Aing ge porker hujan mau payung ka jero. Pas bini aing kamari. Pan hujan. Cek aja aing teh cenah mah itu cenah kembang siraman cenah. Oh, cenah bada hujan cenah. Asyik belagu atuh bang payung atuh cuma hujan mah. Cenah ngiraman kembang. Kembang ya. Aing euy. Terus kumaha ya lalu cenah sia sabuk sawah dieu. Nyaho es juga tuh daerah wali kawan di tadi dia lain. Ayah di itu aja daerah itu. Cikinjing. Cikinjing. Aingnya. Aingnya. Kumaha coba ayah nak eskio. Hah? Kumaha ayah nak. Aing laporan weh. Laporan kemana? Kaluhur. Ah, jorte ya liar ah. Aing nanya kun goblok siapa sih nanti nyaho.